para mitra anu mulia. Wilujeng tepanggangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Sang Jaya bade neraskeun hanca dongeng nu katuna cerios nyambung judul hayang beunghar karangan Kilusa ayeuna ngincak bagian ka-17. Angga para mitra wilujeng ngadangukeun dongeng ka Subrikom dang Mang Jaya ngaturkeun. Wilujeng ngadangukeun dugi ka tampi kalayan tabingahan. Cariyos nyambung judul hayang beunghar karangan Kilusa dina bagian ka-17. Para mitra kaum dangu, hiu pada para waktu kang odoges datang di hari kape para wargi. Ibarangan kumang kami itu masih kena kekerecuman sama budang kena narusuh. Panon harita karasa cepat ini malah satuanan arunggar gek dari mang kami. Untungnya kuling deh, kuling di anggir lagi wanci, di onang lagi mangsa. Siapa boyak di wanita kermojilnya, rawan kulam tadi. Malam baik menemukian nyarita. Nusri jen jempe, mang kami berulasin, sebab didinya roba jalma, jen ayam ayit na jepak. Sasawiyos, nunangi ngabiti rewa, saya nao na tu yute. Ulak kukup mang kami, tenang weh. Ya, saya nao nao. Puling mangan, sakadalik tumanya kamamang, nana ayah saya mengatakan, tuh, tidak boleh cuma. Mula ayah saya masak hangat anak, kurang pada lemur nak, sakit itu, maksud si ungu ini. Cobi walang sing sabit anak. Palembe melong kemang kami nuja jantung naratu hati nala lenyapan siun ketempuhan. Terus palembe ayah tamu, malina teh si salia nukawit nanti lemur galung, piip titu tak palembe. Cek mang kami tewani ngabohong lantaran siun kewiran. Ngomong tadi lalu semua ayah tamu, jadi ngara nanti salia. Kurang galumpit gitu nya mah. Malah baik si kamu hayang yakin pisan. Mohon gitu lah terlepas atu. Hari pasal makanan lah kadang awan silang kumah kaya di lemur lah. So nama ngicalan lauk lau anak lau serang ngicalan bako. Tapi kaya di lemur lah mah kawilang belengar. Rabu milah ketos gedong atu artos nasir gitu nuka kuping teh. Dari nyaksian ngecacan. Syukur aduh hari gitu mah. Hari balik dah etas semanya banyak kumah. Ya murid ada apa bilang kini? Pak lebih menit atau lebih. Ya kira langkung tabu obat sonten syukur. Mungkin itu maya gambaran jelas saya ini harus nanya sekali ini. Kali itu aja sama saya pernah naon ke mama. Nah dulu ada wangan saya kandar ke mamuhan. Mun sobat gimana mimpi tidak punya? Sana sepuluh tahun baraya itu mah ke mamuhan bungku. Dupi ngawit na tepangan dari keabdi milarian pausahaan. Ya tepang serang malihna, malih mah malihna pisan unggah paling modal dagang ka abdi oge. Tuwi kadang ayeuna abdi tiasa usaha teh ngamodalan ti malihna. Pamodal ka kicu, dimodalan teh. Mangka minangkeun ka aya dirina, nu aya hubunganna jeung salia. Palebe mun unggut-unggutan lantaran asa mangih jalan pikeunna ngarengsekeun masalah nu tumiba ka incuna. Ya syukur mangka bi. Mun kitu bagus babari atuh kuring teh. Tercang jaya deh, cang dulu itu kapangi kujang kahang deh. Masalah tadi milik naik aja mak. Atau saya baca gitu, kuri gak rasa yakin. Eta duit lain murah, tapi gak jadi tunai di jalan. Pikir nanggul aja, nanggul langsa. Gak gitu kaya nusanya nanti. Cep kalau beda ria pisana, jika nunggu rasa yakin karena eta kejadian. Mang kami meninggah ulang can ngerti karena omongan pala bebi. Nah, makanya rios gitu nol margina tuh pala bebi. Barabat palebe nyaritakeun para wargi mamala nu tumiba ka Mang Dudu. Kakang Dudu baluka rekina narima duit ti Jang Ali, duitna panimut ti jalan atuh wani colokok Mang Kamin teh manina hariwang sieun katudingan. Ya kitu nu jadi sababna teh mah. Jadi kuring teh keur maluru asalna duit. Hayang yakin kana sabab musababna, pangna itu kuring ngot dadak-dadakan. Kageda tuh ya. Atuh sajabat ti kitu sama mieu layon dikurengkeun. Hayang ditarikkan lah, sugan benang gitu. Cep palebe beki daria. Ayo nama sadar yang ngerti karena maksud palebe malah haji burahan oge unggut-unggutan pok nyarita diri. Tah, namun miskil kumaha atu naon nu perlu dipigawe kurang. Nah, bula sara mayit atau kumaha. Mayit mau lah wakati bula sara. Pagi, mending senen, mikiran lah, anu jadi sababnya. Jadi ya, kalau sana ayah kisah ni. Sekalian, kukulin dari di Medan Tulung.
Ya kumaha carana mun geus kieu? Sabab kuring teh panasaran hayang nyaho kana jujutanana. Incu kuring teh kabaun ku hiu mana dawak memang bener geus maot nurutkeun pasti dikunci. Palebe ngarewek ka pojok di dinya aya kisani. Nu kita tadi jempe wae teu milu nyarita ngan ukur ngabandungan keur silih tempas. Laki mah teu tiasa naon-naon jang lebet diingan mah tuh. Uyah geuleuh geu amit ngan dari wayat akhir helasna. Abi geus geus kolot caturung ku umur tapi kolot mancing panci. Minang bangsa saluyu sang ilmu sajadar sareng bangsa bisa. Aya mah urang bade ada Bandung ngan itu abdi di rumah acarana ada nulungannya. Palebe manikeukeu. Mimpi kulung ka pisani ari sabab palebe lain jalma beres tuh. Nyaho jeung bisa neguh ka hiji-hijina jalma nu kosong jeung usian. Jeung di palebe ngarumasakeun ilmu manehna mah kaya nyere-nyerena. Tara kaya anu teh. Kaya nyere-nyerena acan. Bisa tungtung nyere acan mun di Bandung keuning bandingkeun ka Kisani. Mamatak percaya ka Kisani pian baris bisa nulungan ka Kang Dudu nu geus naon. Ya, aji pojok ni mah tu nyawa nyaki mah mau aku mah wantu baik so deh naya kan. Mereka aku nakal, saya tak bisa bisa jadi nulungan siapa lah pasti macam sama menut. Kawan tu aku dah jadi modo balu kaya kan nyawa. Aku akhirnya dicarikan dengan yang muda hasil yang hanya kaki. Sekasi sani kalau tina tertuan yang gagabah. Mana komo dah hari tu nana jalan meloba. Bisi matak jadi camal kan ayamu. Ya saya bangi ya bikin lagi aduh. Ya manis sama dengan dalma bunga kahayang. Lu diwajibkan mendakan akal mereka. Sedang dimakan memastikan. Mengabulkan mangi Allah muka wasa aduh. Ya aku mandi gitu. Wah ini mati kena sahur mangga. Bilungan diri itu apa nih? Nengakan kaki. Cik pala baik lebih dari ya percaya kaki kan. Mohon gitu lungan aduh kumaha. Ya mohon gesia ya. Haji Burhan milu nyarita banget percaya ke Aki Sani penyulukur ilmuna. Ya maha aduh yang haji. Aki rek ngajaran mentahkan mereka. Tapi main kacai atas segayung ini pula dua kali. Sebutan benang nak bisa siuk rek loba resial tigong. Cik Aki Sani terus diukna pindah ke deket layong kisar rea disaksian. Ya ini saya tanya ini yang bentuk ini. Kalau bayi nitah kacik imo. Mugi kita tetalang kegiwat mojengkang reka dapur. Nyuk cai akan agayung tepun silinagis datang dari sok gayung universi cai teh. Dibikin ke Aki Sanip, ku Aki Sanip di tampanan. Baik saksian ku salerea. Aki regmi gawe iyo pancen tugas. Aki Sanip ngedeketan sungut gayung kana bangamna. Ngedeketkan. Terus cacam kean menilila. Haji Burhan jeung Ali Rohman merelong dari anak kerhayang sirik kana pasang betana Aki Sanip. Dina ngubaran nugis maot sedang ke jalma-jalma sejen nyaksian kelayan sabar. Bari hatena tinggal nyap deg-degan hanaon nu bakal kajadian sarea can aya nu bisa neguh. Tekung silila Aki Sanip beres maca jang jawokan terus murelong kana layon siga nu hayang sirik. Kalayan teu leuba carita curah cai anu meunang ngajampean tadi banjurkeun kana mayit. Dipapai tina sirah kana sukuna. Nyisa kemih tului dibalikan dari tina sirah nepi kana bujal. Didinya cai teh beak Aki Sanip nepak karang mayit bari nyarita. Jang Dudu lamun hidup payah kene bagian pikir hidup. Gerah udang tapi lamun hidup memang daya di ayam manusia. Gerah jelas ke? Nyaku maha nusa benerna segala rupa nusa marah yang gerah jelas. Naon-naon utuh mata kardi hayang gerakan nyawaan ku salaria. Itu basa-basana terus ngakurang si ganuti ayah gawe. Panuan Aki Sanip melawang kena mayit dua lengina nangkep harigu. Arigu nampak kenting raleng hap bangun anu sengah ke ayah nuwani nyarita. Kayaan di luar kacida mata keengak lantaran suara jangkrik nuta di reang patemalan nganak-nganak jempe. Cih ciri jeng simet gadun nasi ganung kajauhan. Kaya nuwani deket kaimah Kang Dudu puguh eh peting teh kacida jempling. Kaya nukadengi iwati pating raleng hap nak nunarik napas. Malah angin petingnya si ganung milu sare. Misimpe kaya nukadengi. Bubrag di parasan ayah nuragrag pululuk katana imah ayah nungurulu. Komo para mitra anukana samak mah kadengi pisan. Tapi mata kaget tu ayah naon-naon. Uwetai toko-toko acan. Puguh sarerea meninggalin nyag bakat kurewas.
malah nuborangan mah bulu punut na meniting puriding awak na ngelaper ayang geranya ho kena naon-naon bakal kejadian panasaran rami terasa daya cikin harita teh harita Ali Rohman manehana na tului nyarita yaitu kumasalah jengnaki mah yaitu mana dikumahakan yaitu aki sanip ngareretnya imut si ganu bunga pisan ayanu nanya teh siapa begitu kalau yang ngalamun tak yang nanya tapi kabraina berang yang mau ngomong dan memang gitu cek aturan manih nak nurut kentel munu dijalankin ku aki sanip umatak bahasa ditanya ku Ali Rohman bunga pisan paroban marah mai dan tekudu nyiksa awak sorangan jeng tekudu nyiksa kabararea ku jalan teng ngomong tapi kabraina berang. Bagja teman naik ujang nungun besuani nanya kaki bunga cina magis nampangkan kanya tugas aki yang nampangkan kasar rea sebab bisa tungtung can ayah nunanya maki temu alwaka nyarita nepi kabrainya belang oge kainya ujang ges ngalirkan kaki bunga cina orang sar rea muala berhati cekaki sadip dari anaknya mohon kartos lajeng kumaha tu ayah nataki. Ayunya markia wibudan, sakayanya ku ujang bantuan, cing buka ke samping kebat. Ayah naon dina lurub nate, mu dilurub nate mahit, ada wanai. Mah, maki. Ali Rohman bunga dipercaya ku aki sanip terus cengkat ngedeketan manit. Mu dilurub kene ku samping kebat, sanes tapi gengena ngaragamang kena samping disaksian ku sakur nu ayah dinya. Berai samping dibuka barang breh tetelanu diriung tadi teh ngasa ukur hiji popongkol mempunyai kamari kapangih ngagoyar sisi kamari malah roba nunyahun karena eta popongkol atu mani carola foksere oge dengarki karena naon-naon nugis kejadian Ali-Ali Rohman istighfar sababara kali bari ngusap benget sabab mani ngakakar harita mangih kejadian kitu jembai salira dipasang tren tekung singa denge ngenaan kejadian kitu komo elmu namah tenyawa-nyawa acan ki kita naon hartos nao lima kaget ki hehehe ujang masing waspada ujang ulang dia diberikan ku siluman ulang dia katipu ku siluman gers dibalikkan ke jempuan misalnya nama jam duduk dan cengahut tapi dibawa ke negara siluman serta ningalkan jipu pongkol ke lingin salasa ni maksudnya ngalah kula warganya tenyusul serta nyangka yang jam duduk dan gers benar-benar maut padahal mah dibawanya ku siluman tak itu maksud misalnya dengan ayana ulang teri dadatin ku siluman gers katipu ke jempuan. Jawab Aki Sanip nyarita si Ganu ditujukan ke Ali Rohman bungkul. Padahal mah didengekin ku sakur anu ngariung, kubuh saraya meni olohok bengong kaget di gerewas. Nupang gerewas namah mangkangin sabab manena boga rumasa boga pamuntangan kasih rumah. Oh, jadi kitu nyai kumaha tu nulungan anak kang dudu? Nulungan kang dudu teki? Tawatos atu hari diantap sila dibawa ku siluman menghabisi tetiasa mulih deui. Cek Ali Rohman bari netep ka Aki Sanip malah sarero gerek nanya ka Aki Sanip untung kawakilana ku Ali Rohman ujang nu bakal bisa nungan sarta ujang nu kudu ingit ka nagara siluman sabab dina diri ujang geus nyampah hiji pakarang nu mati pikeun ngalayanan kakuatan siluman aki percaya ka ujang nu bakal kuat ngayonan para siluman tak hidunya. Cik Aki Sanip jawabannya nama tak kaget pikun Ali Rohman jatuh ke harap kedah kuah abdi nah jatuh terang jalan abdi maki gimana hari negara siluman jeng kemana jalan jeng kumah carana terang abdi maki tapi hari nuluan kan dudu mana jalan kumah baik carana tantos kuah abdi badai dibantuan kang nonte bayo kali jalan kun margi abdi dah semoga dosa ada baru kartina artos nu dibantun ku abdi. Kang Dudu bet jadi kieu, cek Ali Rohman jadi panasaran hayang nyaho ka nagara siluman. Bari nulungan Kang Dudu, manehna jadi ingat ka makhluk-makhluk aneh nu kungsi kapangih di buruan di mana, masa peuting kamari. Mohon aki, ka mana tu jalan ari ka nagara siluman, abdi ge jadi panasaran hayang nyusul salaki abdi, hayang milu ngabelaan babakuna mah. Cek Ceuk Imoh bari neuteup ka Aki Sanip si Ganu panasaran pisan. Aduh. Jadi, ya mah, kumah adunya jangali, cing aduh mendah panjangan di jangali. Cik Imah, serius lah.
Wabi orang susul. Ali Rohman nempas marina boga rasa tanggung jawab. Mungun kina kumatu carana geura saurkeun. Haji Burhan kita tadi kicimbay jadi penasaran sebab anak nang dipercaya ku Haji Sanib pikeun nyusul ka negara si Rohman. Iyo jang Ali kitu deui kalamana katut ka sadayana pikeun nyusul ka negara si Rohman. Diperlukan bekal batin anu kuat yang tetap. Sebab di negara siluman manu dibutuhkan dia lain kekuatan lahir. Tapi batin budu kuat yang penuh keyakinan ke Allah nu maha gagah. Ke Allah nu maha murah. Ke Allah nu maha asih. Hiji-hiji najal mak nyugis cukup bekal kekuatan batin. Ibadi jang Ali Rohman. Dah kukituna nyusajan maulah hayang miu. Cekudu hayang mantuan. Korok kan imam. Ulah rek balai kali tu nyai, ringgi-ringgi medidio sing tenang ke? Nunu suet yang dulu, wajang ahi? Sararia umut-umutan ngerti kena cerita anak Kisani. Tapi taya nu nyarita malah Ali Rohman geukur mangut terus melonggei ke Kisani. Hayang narima keterangan lebih jelas. Alari seterusnya nyek iyo, ujang nyusu ujang dulu teh ulah dirilah-dirilah, ulah diingkengke. Tapi kulu ayo napisan sampe membrai berat. Cara najang Ali kudu irit maju ngelar ngaler ngaler ayunya pisan papai kumacorna walungan si pater lamun geus tepi ka muara ujang cicing dirinya neangan batu memucumul di tengah-tengah muara pek diuk dirinya sarta pikiran kudu ditujukan ka nagara siluman belum bagi babacaan amalkeun ilmu nu geus anyapak di ujang ngampikeun pamuka lawang ku akirek dibantuannya bawa gayung ieu. Balinkan kawaluman namun ujang gesdiu kalayan bernah tasak hidup. Cik Aki Sanit bari pepeta panon melawang ke Ali Rohman anu tengah ke Bandungan. Lantaran hayang nyaho jakanya. Kaya kalayan kaharti jalan-jalan. Enteng kunci ke negara siuman deku gayung. Aduh gayung bisa payu ya dari perawan gitu. Menuju ke negara siluman dasar dongeng atau juga dasar dongeng mana ngasal bela para mitra ngasal Ali Rohman nyarita deui. Wangan sakitu caranya tanya kiku mana salah jengna. Ya salah jengna mah tepungan we Raja Siluman ngutusna. Mun geus tepung penta deui, jang dulu sarta kudu kabawa ayeuna pisan. Lamun geus kapangi omat ulah rek dilalian cicing diri tu buru-buru balik. Tasa kitu tugas ujang ngajak ukur mah pageuleu jang dulu. Oh, kamu kartia tu pemikitu mangga tu. Abdi bade mios ayeuna pisan hoyong nulungan Kang Dudu. Ari Rohman singkir. Jung, aduh heula miang ujang kok bawa gayung yeuh. Tapi kali ulah poho amitan heula ka tuang rama. Haki Sanip nunjuk ka Haji Burhan. Mun ta abdi teh bade nedawi diwe ti bapa arihna abdi kenging pancen tugas ti aki kana mios ka negara siluman. Kang mapageun Kang Dudu disuruh anu suunkeun piduana we hoyong hasil kalayan aya dina kasalametan. Cek Ari Rohman bari melong ka bapana. Nukeur ngabandungan. Tang tuku bapak diizinan serta didoakan pisan beragramiang belaan jang dudu yang kula wargana sangkan lepas tina ye secoba gunakan yang mangpaken pangarti nugis ayak pikin kepentingan balaria syukur lamun ujang gis bogap hayang kahayang gitu mohon pak jenab dibadai amin beragramiang sing hati-hati di jalan didoakan ku bapak. Ali Rohman antung meneh init amitan heula ka sakur muhadir. Minta izin bari sakalian minta pidu anak sarerea ngajurungan kalawan gede harapan sangkan Ali Rohman bisa nurungan Kang Dudu nugas dipaling ku siluman sabab sarerea ngarasa yakin yang Kang Dudu can mawat tapi ayah nungiwat ku bangsa siluman sanggif tarap tibral Ari Rohman yang ningal ke gimah Kang Dudu bari ngajingjing dayung sajajaran tu oleh babacaan mapat ke jampe pamake nugas ayah dinadirin. Ali Rohman muru kamu hara walungan Cipater sakumaha nugeus diamanatkeun ku Aki Sanip. Ari Aki Sanip jeung sejenna can aya nu incah ti imah Kang Dudu. Ngalamun hajawe kumpul di dinya para mitra sadaya.
Bari ngadaguan datang Ali Rohman, ngan sameneh ngobrolkan ulain-lain akisani parentah, disangkan pepongkol anu tadi pada ngariu. Dipicu hela kajarian ulah dipake naon-naon, harita keneh digotong ketiluan dipicuin kasih si lembur. Kocapkan Ali Rohman para wargi, harita tegis jauh di lembur. Malah geus ampir ka tengah walungna nepi ka walungan Cipater nucaina kadenge meninga guru harita kaayaan poek meni merdong tapi Ali Rohman bisa lempang kaayaan lancar muruk ka tempat datangna sorat cai usea angin leutik ngahiliwir nebak kana dangdaunan sisi jalan kadengena ting keresek bari ngabeberaha ku ngahate Ali Rohman nukeur lempang sorangan bari jeung mopoek. Bisa kitu ari manusia, bisa katipu ku siluman. Muka ayanana lebih handap pacan manusia. Nah, makai ku lere ku siluman. Nah, jadi sababna. Sige nama kangguru teh balanga, teh eling ka pangeran. Muga-muga kajadian dia sing jadi pepeling. Kanu sejena sangkan lebih waspada tur aki-aki ulah eleh ku bangsa siluman. Cek Ali Rohman ngomong sorangan. Kitu na teh bari turus lempang mapai jalan nubrasna kasih sisawa. Lari ditabahan ku suara jangkrik jeng cari cangkas di belah lande. Kadengek suara bangkong di sawah jeng suara cai di walungna. Bekilila bekidekrit kawalungan Cipater akhir nama tepi kan lijuju. Ali Rohman erin hula sakideng melongkat cai walungan anu katempo remeng-remeng buburilakan bodas. Cek akisani paing teh kudu lempang maju kahilir nuturkeun ngocorna cai. Paling poe cari walungan loba cucuk buset deh cing saliara walah ya cucuk buset cing saliara kan cucuk buset maksana di kamar ku batu taringu lah ku macarana ya cek Ali Rohman bari ngajanteng maneh na mikiran pilampahin nuka bilang ber tapi akhirna mangi akal Abidur Rohman ngajauhan di sisi walungan milih pijalanin anu sakira babari mapai galengan sawah nu terus na kahilir anu bakal anjong ka muara. Mang Jayet acan para mitra menakan rupina benten basanya. Heh, nuli sebat cucuk buset nu guma para mitra sadaya. Urang gancangkeun carita Ali Rohman geus tepi ka nu dijug-jug geus aya di muara anu ka Cidalegana. Harita coret cai meninggal seah ngaguru kawantu dua galungan na hiji dirinya. Cai nama lima ayak pak Ali Rohman tiloba pikiran terus antrum kalayan ati-ati niangan batu muaya di tengah nutemong sakali niu kabeneran tese niangan daka tempo remeng-remeng ayah batu teka keem Ali Rohman narayap naik kena eta batu dek piu karasa tiis kawantu tengah peting di tengah walungan ditamaku tiis nangin letik nu tetap nahiliwir alhamdulillah aing teh teburung nangis tempat nu alus anu saluyu. Yen tapata akisan cik yang gayung merepi palin keun siap lain nah naon balukarna Ali Rohman ngalungkeun gayung pamahanan ti akisani kadengi ngucuprak kana cai cempe deui teuing kumaha terus nalantaran teu sidik na gayung tengah ukur remeng-remeng yung berainit gayung sing jadi wawakil aing sing bisa nudukeun jalan ka alam siluman ku bakal berkahna helmu ti akisani. Ali Rohman terus perum bari babacan sabisa-bisa nurutkeun ilmu nu geus kapimilih ku manehna. Sedengkeun batina mah geus kacipta, geus tepi ka alam siluman dan dicipta-cipta ku sawangan sangan tepi ka nu dijunjung. Kira-kira saparapa jam harita teh hiuk aya angin ngakelebung tarik pisan. Manihana ngaguru handaruan awor jeung sore cai ti walungan. Karasaan Ali Rohman geus miwiti robah. Tiis hawa teu karasa para mitra sadaya. Siah na cai walungan teu kadenge. Yukna diukna asap na kapuntung na kadenge. Mungkin gerendeng ngomong jeung kaayaan asa tenang teu aya di walungan brai Ali Rohman beunta bari maca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Cenah para mitra terus beunta. Barang breh tetela manehna geus aya di hijina kada anu kakar harita ka timpak ku diri. Ali Rohman ngerasa kaget da teu dawuh ka eta tempat. Walungan teka tempo, sora caina teka denge. Hawa kerasa seger ari ketempuan plung-plung kaugal tempat. Matak bekah jeng matak waas. Nani kana hati Ali Rohman asa beda serkna. Asa-asa matak lalawang hariwang jeng narasa keu. Nagara naon atuh itenya. Nah nagara siluman teat itu. Cek Ali Rohman bari terus ngalengkah keun sukuna. Sabab senang ngarasa yakin. Yen eta aya di hiji jalan anu lempeng jeung datar.
Ari Rohman bisa lempang kalian tenang mapai jalan uraka jin bersih. Daya kalakai salamar lamar acan dan aneh nak ti ayah jelema nuka pangi. Padahal tadi tebasa maneh nak binta, memeh binta kadengi ayah nutin jalan ngomong asa deket pisah. Dan kitu di Ali Rohman terus limpang ke asa-asa. Malah panasaran pisan hayang gerak ketika kusur dayuhna. Hayang kanyahuan sagaruta nangana eteteh nagara naun. Sahanu kawasa didinya. Eta pertanyaan can kajawab ku Ali Rohman da uwur mugi saritanya. Ayakin jemah nagara siluman sama beda karasana jeng mata keungkan hati. Menaing wasiun memperlumayu nagara. Rek diburak balik ku Aing, tapi lamun raja nabagi rejeng daik narima kena usul Aing, tangtu Aing yang mau naon-naon. Asalkan dulu kalau wadi kelemur Cikarang, sek Ali Rohman bari puluhi lempang. Akhirna nu lempang teh maranek beli lantaran kehalangan ku dua pengawa anu marawa pakaram. Panana mureleng ka Ali Rohman si jamu amakku. Sebab tiba buka temah muka keradasan, Ali Rohman tetap tenang, dan tiba pikiran naon-naon, jengkir masa rek niat dapat. Reka mana-mana los-los ke dia. Aku mahu ni ulam berhubungi dia ke sorangan. Kaulah tewa ujung mana. Bila hok. Kana ngaran mana. Kapal sama ni lebih tangkap ku kaulah. Tengah kau ngaran mana. Kita tak pun gawak bari majlir ke rumpara bergobang. Kali Rohman anu kaci dah ngerasa kaget. Lantaran asa dina sandiwara nempo jeung adenge kaayaan pangawa teh di alam manusia mah geus taya nu kitu. Hinah, nanya teh bet kitu. Sing bener we atuh baraya da kuring teh. Semah nu can nyaho kana kaayaan di dieu hampura we lawan kuring kurang sopan mah. Atawa kuring teh bari rek kana aturan-aturan di dieu da kuring mah can nyaho. Tamu loba omong. Jawab pertanyaan kaula sangaran mani. Ran kuring mah Ali Rohman dek naon kitu meni popolotot. Lain rek naon, tapi mana kudu nurut kena aturan di dia. Semah tu menang ulang perang sosoranganan. Tapi kudu yang ngantir nak, tapi mana reka mana, jeng kurang mana. Rek naon los-los kadir, hanya jawab. Kuring mati lemur Cikarang. Rek ngadehesan kerajaan yen maksudna yang tepung. Sabab raja geslila nitah nganyang ka kuring. Cek Ali Rohman sanginah na ngomong na teh di pikiran hula. Rek ngadehes ka raja. Hahaha, itu bisa, woy. Nandran lain samarangan, bisa lepungan raja dia, tuh. Mana yang bisa lepungan ke raja, tapi kudu-kudu telah jengka ulah. So, perang jomol siya. Cepeta pungawa maju salengkah mata namur lengka Ali Rohman. Si ganuhaya ngerakam, pungawa Ali Rohman meniru wasil gancang mundur bari istighfar bakat usiun. Malah kitu nate bari ngusap dada. Astagfirullahaladzim. Nah, mangkluk demi barang asan kitu naon sababna jiga nu gemes pisan ka aing. Kitu cek Ali Rohman bari umur-umuran hatena pinuh ku tanda tanya. Tapi teu nyahoeun nya eta ucapan sarua jeung pakarang matih pikeun bangsa siluman. Harita langsung nu duaan teh ngacarungkal bari ngacarerit pamurid. Aduh, tolong. Tolong, tolong, tolong. Cenah bari terus sasongkolan jiga nu nyeri hulu. Meni asa ditangkep. Da meni mana ditangkep dari gerungan hubarurung dua anak tu dari sanangtung suku si ganulung setaya tanaga puguh Ali Rohman halika tebuki heran terpercaya kana eta kejadian tapi lila-lila mah sadar yang dirina teh dirina ngakir ngancik dina dirina ngancik hiji kakuatan utok haga berkah natina ilmu pangeran lutan patan hai-hai naku naon anjin na pengawa na naonan sesengkolan si ganulung nyari beteng gitu. Ali Rohman nanya bari hamurong. Waduh, ampun. Ampun kau lah mau aku mawani gak ganggu kanjun. Kau lah terkuat. Kau lah siun baik. Jung rek nadeh sekaraja masa. Kau lah dicagar geni. Ulah kiri aduh karasa namani panas. Aduh, aduh, aduh. Cepongawan usah orang para mitra beri nyemah meni acong-acongan. Narasa siun ku Ali Rohman anu boga ajian mati. Malah usah orang gege merungkut siun. Nah kuring mah teu boga niat jahat tadi ge. Teu hayang patelak jeung anjeun.
Nyari kita mah syukur kuring bisa laluasa rumah empah serta bisa laluasa tepung jeung Raja Andika. Tapi di mana Raja Andika tuh? Tak kuring mah teu nyaho kana tempatna. Hayu, ku kaula dijejapkeun asal kaula cagerkeun heula. Kunaon Andika teh atuh? Ari Rohman hookeun. Alah, suku kaula leuleus beungeut kaula saking hareup panas. Awak lung seta yang tenaga. Balukar hatina ilmu Andika nu memang mati. Aduh ampun. Kaulah mau aku bawa Andika, Andika ampun kaulah cagar genela. Sekita pongawa balik kukuliatan. Bengit nak katarapias. Cagar. Atunya gara cagar, ayang cagar mah. Nakan nyeri jeng kacilakan anjen mah dijen ku anjen sorangan. Mun anjen boga niat jahat ke kuringnya anjen ucilakanan. Mun anjen boga niat hari ke kuringnya anjen walujana. Gitu ayo bernama. Jawab Ali Rohman. Kaulah ampun daya niat jahat ke Andika. Mua ngagaku. Cagar ya tu. Dadak sakala pongawa nu dua teh jagwa ringkas teu aya anu kesah karasa nyeri. Dua nanak menipati poyong konsieunan ku Ali Rohman teu wani cucunga siga tadi. Malah ayeuna mah meni hormat tok nyarita. Bangga dua ina. Kaula sejajajap ka salira. Yu urang ngadeus ka Kang Jengraya tuturkeun kaula. Yu atuh kuring nurut ka Andika. Teu baca tur berarti wan ari di pongawa nu dua leumpang teh heula dituturkeun ku Ali Rohman. Bekinina bekin deket kakaraton, malah mah ayuna kaciri loba nulam perang di jalan. Teti isin siga tadi, malah aya mekayaan kota katempo kalayan jelas, siga di alaman usabae. Di perjalanan Ali Rohman gawe narara treret ka kenca jeung ka katuhu. Kawas nu hayang sidik kana kaayaan di dinya. Sabab loba nu aneh, loba nu teu kaarti ku akal. Tapi ari nu singa patinggari di jalan mah para mitra KBG siga manusia ngan ngomongna teu kaarti. Ieu meureun nagara siluman tetang tukang dudugi aya di nagara ieu. Nu dipaling ku pongawa tapi di mana atuh ayananya? Kumaha mapakeunana na kudu dipenta ka raja na atawa dipaling wae. Tapi ha, goreng kena kudu dipaling mah numa. Isi jadi tak ribut mending dipenta terang-terangan ngarah teh jadi goreng kena. Cek hate Ali Rohman bari tetep leumpang nuturkeun pongawa nu dua teh. Tinggalina Ali Rohman panasaran manehna hayang nanyakeun ka pongawa. Pok nyarita leuleuy si janu misobat ka eta dua pongawa teh. Pongawa munti matak ngaganggu mah kuring teh rek tumanya ka anjeun wahan. Kumaha daek ngajawab acawan teu? Aya naon sumanga geus saurkeun da ka urang ge moal kore? Tangtu anu kanyahuan mah bakal dibejakeun. Cek eta pongawa. Sanya mah kuring teh keur neungan jadi lanceuk sabab leungit ti lemburna cing sugan anjeun nyaho. Aya di dieu acawan teu? Namun aya di mana tempatna? Cek Ali Rohman si ganu asa-asa. Saha ngarana si urang mana asalna? Karena mah dudu asana ti lemur Cikarang sarua jeung kuring. Manehna leungit ti imahna kawas aya nu mawa we nu mata ku kuring teh mah jadi teangan. Sabab leulang bisi cilaka babakuna mah. Cek Ali Rohman tegas. Oh. Eta kaula nyaho eta manusia nu ngajadi bikeun ku baturna. Bikeun nyumponan caos nu dipenta ku raja. Manehna ayeuna aya di karaton. Sabab tadi kakarang liwat ka dieu tangtu keur dipariksa ku raja. Lamun eta lulur anjeun tangtu ku kaula bakal dilamungkeun. Cik pongawa dariana keur manehna leuwih sieun ku Ali Rohman batan ku rajana. Sabab manehna geus ngarasakeun kumaha matihna ajian Ali Rohman lain lawan-lawan. Kuku Ali Rohman dungahkeun lantaran Kang Dudu geus kapanggih laratanana. Nu harita ge moal hese teuing meangan jeung deui teu hariwang los-los ka nagara eta oge sabab teu salah tujuan. Nuhun atuh pongawa kuring teh bunga hari ngadengi kitu mah. Sabab kakarang adenge beja nage geus pirang-pirang untung. Mun kitu mah moal hese deui maluruh teu kudu hese capek neangan. Muga-muga we. Maneh teh salawasna selamat. Manehna teh ulaya pancabaya nu tumibal ka dirina. Ah, moal. Moal naon-naon pokona mah. Komo ari kakarang datang mah sabab di teh geus lain hiji, dua jalma baru datang geus aya ratusna. Kumaha jadi sebakeun ku batuna keneh. Yuk geura urang. Urang ngeunaan poka alun-alun riuh. Pongawa nu nyuka hiji jurusan di dinya aya alun-alun nu perang ngareupkeun karajaan. Harita geus katempo ku Ali Rohman loba jalma jeung kacida ramena.
Harita para mitra Ali Rohman meniku menjawat hayang gira tapi kalun-alun hayang nyaho kana kaayaan ini. Tekun sililah penggawa nudua ngaran gitu di Ali Rohman sabab harita gis tapi kalun-alun. Dirinya kacidara menak loba jalmanu arulin. Harita teh para wargi sadaya tigan galurin bira pisan ngan hanya kal umal ayan ngomong basana teh temata kaharti atuh tu bisa nitenan ulewi taliti serang waktosna kabujang sehe. Rupina lebih kadia gelap para mitra carios nyambung juruna yang menghar karangan kileksa dina bagian katujumlah.